illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Lahuddin di sana itu kan dalam menjalankan agama. Wa ma umiru, dan tidaklah kamu sekali-kali diperintahkan illa kecuali liya'budullah, ikhlas karena Allah. Ya, mukhlisina, ya, mukhlisina lahuddin. Ya, liya'budullah, beribadah kepada Allah itu mukhlisina lahuddin. Ya, niatnya karena menjalankan agama Allah. Tanya ibu-ibu. Nah, wih. Ibu-ibu nu nembe sumping hapunten ieu. Nah, kemana cenah layarna? Ka kantun Bu Haji, aduh, punten. Ya Teteh Haji, punten. Nah, wih. Jadi bukan hanya Rabbunallah. Ya, mengatakan Tuhan kami Allah, semuanya dikerjakan, segala kebaikan, tapi teu aya istiqomah. Ya, jadi istiqomah teh jadi aya dua tafsiranna teh. Ya, nu kahiji istiqomah teh naon? Artinya terus, walaupun dalam keadaan teu rame. Da pengajian mah moal rame. Berbuat baik mah tanda kutip moal rame, tapi dia istiqomah. Ya, entong mikir da urang teu datang mah meureun kege aya si anu. Si anu teh mikir deui, urang teu datang mah moal leungiteun da pasti aya si anu tuluy we teh si anu ngaloh tungtungna nu datang ka masjid teh. Pan dulu gini sabaraha kalinya itu cerita saha gini da Ustad nu di Bandung teh ngan tuh nu di Alfurqon nerangkeun teh nya nu raja teh titah ngumpulkeun naon cenah madu karena akan ada perayaan mun ayeuna mah meureun naon memperingati hari jadi Sumedang gitu. Cek bupati teh di alun-alun geus disiapkeun gentong. Sok per keluarga mawa madu sagelas ewang. Terus we masyarakat teh mikir nu nembe naon bae ku cai we urang mah sagelas dan kege bakalku katutupan ku madu anu batur. Nya eta batur di pikiran ku urang teh sarua pikiranna teh kawas urang naon cai. Oh, ai gebeg teh ku raja dibuka naon ternyata wadahna teh di alun-alun teh cai wungkul. Makanya ibu-ibu mun ada sesuatu teh eta pikirkeun teh. Ya, Mas, pengajian hayulah karunya bisi eueuh batur. Ya, ayo kaduniaan mun eueuh batur teh melaan. Ya. Nah, pengajian juga begitu. Makanya istiqomah yang pertama tadi satu istiqomah aja. Ya, berat tapi diteruskan itu. Nah, yang kedua ini tadi Bu, yang paling utama ini dalam Ibnu Katsir. Jadi sumastaqomu itu artinya apa? Ikhlas. Bukan hanya mengatakan Rabbunallah, Tuhan kami adalah Allah, tetapi apapun yang Allah perintahkan kita mengerjakannya dengan ikhlas. Karena ta'rifnya juga tadi, ya, tidak akan dijadikan amal soleh tanpa niat. Ya, niat bagus pun tidak akan jadi amal soleh kalau tidak muwafaqatur Rasul, mencontoh Rasul. Niat bagus, contoh Rasul bagus, tapi tidak akan jadi amal soleh juga kalau tanpa ada ikhlas di dalam hati. Nah itu, makanya ikhlas. Ya, ikhlas teh kalau secara bahasa mah dan naon artinya teh tumbuh. Ya. Tumbuh kesadaran.
Ya, kenapa ibu mau membagi lagi sama dia? Karena tumbuh kita kesadaran, nah ngeunah dibere teh, bahagia diberi teh. Makanya orang yang ikhlas mah begitu, tanpa ada di dalam pikiran teh ingin dibalas, biarin. Ya, yang membalas Allah. Walaupun suatu saat apa di dunia juga kebaikan mah jangankan di akhirat, di dunia juga Allah akan memberikan balasannya. Tuh. Abdi ieu motivasi tuh kantos kadugikeun. Mun motokopi ditinggali teh di tukang fotokopi teh dijajarkeun KTP. Kunaon, Bu? Banyak kejadian motokopi KTP, fotokopina di bawah, KTP aslina tinggalin. Leres teh. Kejadian sering teh. Abdi suatu saat naon ka tukang fotokopi rek fotokopi ngajajare meunda sugan balik deui ka dinya. Eta teh ditaroskeun geus 3 poe cenah nu 4 poe ya teh. Sur abdi teh Pak kenging teh ku abdi ieu dicandak. Kangonon Pak rek diantirkeun sesuai alamatna. Tuh, antirkeun Bu ku abdi teh sesuai alamatna amplopan. Ya. Kitu. Matreyan baheula mah kitu can JNE nya matreyan karena JNE deukeut malah kitu ya. Suatu saat abdi ngaos ka situ Raja Bu ya. Ternyata abdi dipayun ke masjid teh. Ai teh naon aya loket ngagoler tuh. Ya, duh aya loket ya. Rada lecet loket teh. Rada curiga duitan. Dibuka teh nyaan 2000 acan. Han aya STNK, SIM jeung KTP. Ditingali teh Subang. Waduh, karunya ieu nyieun SIM sabaraha, nyieun KTP, komo tadi naon STNK ribet eta teh Bu, kudu dikorankeun heula saminggu nya. Eta teh kudu buat laporan dikorankeun heula, mayar kakarek keteu nyieun prosesna teh. Ku abdi teh Bu loket teh palastikan asupkeun ka wadah kirimkeun ta ka JNE anu di Kutamaya murah Bu han 7.000 8.000eun nganterkeun ka Subang teh. Ai suatu saat tah ieu kejadian abdi ieu mah asli teh. Naon jalan-jalan tara naik sepeda hayang naik sepeda nganggo training parasit tuh pan kitu ngaboseh ai tun teh loket murah Bu. Datang bade ka salam pas dugi ka masjid dewas mangkaning STNK 2 hari teh mobil sareng nu PCX motor coba kakartuan tak can kartu banyak memang kan aya artos lumayan nu abdi mah aya Bu 400.000 han eta ti leuasna abdi Bu balik deui abdi teh tungkul tah harita emut teh di diana teh aya operasi polisi ngaroskeun ka polisi teh Pak ada yang liatin ini nemuin dompet enggak ada minta nomor aja cenah nanti kalau ada yang nyalabarkeun nanti dikasih tahu gitu. Aduh wih deui Bu tos ka bumi teh ka sakola deui ka dieu da Kapun Bojo di masjid teh ngareuh-reuhkeun heula Bu da leuleus atuh Bu sok sabaraha eta mobil nyieun STNK tah acan motor PCX harita baru keneh. Wah geus kabayang we kudu meureun 10 juta mah. Ya, tah acan nyieun SIM, tah acan nyieun STN nya STNK 2, tah acan SIM, tah acan kudu kabang. Wah, ribet we. Ya, tah acan ieu kartu-kartu pegawe nu kiara ditu ngahuleung we tiis teh. Ai teu teh nu nelepon ka abdi teh. Aduh, saha ieu weuh nomoran tuh. Diangkat teh Assalamualaikum salam Bapak ieu Pak Atep muhun punten ieu abdi di Geria cenah tuh duh nah ieu di Geria telepon sugan rek nitah ngaji ai teh Bapak punten cenah abdi teh ieu mendakan loket alhamdulillah ya Allah cenah gitu han punten Bapak cenah manehna teh dipunten-puntenan padahal manehna nu nimuna ka abdi teh dipunten-puntenan mun ibu menapa ke punten-puntenan ku abdi teh diacak-acak cenah
Nah, milarian nomor itu teh di loket teh aya kwitansi meser mobil. Aya nomoran Bang, gitu nomor HP. Punten diacak-acak. Abdi teh langsung, "Ibu abdi kedah ka mana?" Tuh kewe ka Gria cenah tabu salapanan cenah abdi bade naon harita teh. Jogging heula kitu, Gria mah pan soknan senam heula harita teh. Dah Sabtu harita teh kitu da abdi libur. Nah, datang ka dinya teh da seueur jami nuhunkeun teh heula. Ibu nuhun nyungkeun alamatna. Sontenna abdi nyanak martabak asin amis artos nu 400.000 amplopane bikin kau. Pasikeun sadaya alhamdulillah ya Allah tah di dinya abdi ngalamun tah Bu leres ternyata masyaallah ya. So, lantaran banyak kejadian pun alo mah tak asep firman tuh kamari leungit naon leungit loket malah katipu deui da make Facebook teh yang menemuin loket harap hubungi anu udah ker kalut teh cenah ieu saya menemukan cenah tapi transfer heula cenah 200 transfer 200 ai loket teh datang cenah kitu da keur kaweur teh matak tah di dinya ibu-ibu ya masyaallah luar biasa dan termasuk kebalikannya zolim juga aya di Bulughul Maram bab akhlak tercela awas. Orang zolim itu tidak akan meninggal dunia sebelum dia merasakan dulu kezoliman yang dia lakukan. Ya, hati-hati ibu-ibu. Ya, hati-hati. Ya, urang bisi nganyeri hatekeun teh. Bisi naon? Mungkin teu ka urang nganyeri hatekeunana, ke bisi budak urang nu diseni hatekeunana. Nah, kulantaran tingkah laku kolotna. Ieu sinetron ieu. Sinetron. No, sinetron Indosiar. Ustadarana Ustad Atep. Nah, aya dunungan teh hebat. Gagah dia punya jabatan. Han eta Bu. Pika sebelah sanana ka anak buah teh, pika sebeleun. Tapi kan dunia berputar, Bu. Ternyata dia pensiun, anak buahnya jadi naik. Ternyata anak si dunungan teh tadi nu pika sebeleun suatu saat ngalamar kerja kadinya pan sok aya ditanya heula eta putrana Pak Anu nu mana anu pernah jadi dunungan urang teh tong ditarima tuh kunaon Bu gara-gara saha tah bisa jadi eta teh ada. Urang mah tong kitu Bu, urang mah deui mah sinetron. Han sok aya kejadian kitu teu ditarima teh. Bapak lagi baheula ka urang nyeri hate. Tolak. Han urang mah ulah nya kade. Nauzubillahi min ieu mah contoh aya nu bisa jadi anaknya itu terhalang, bisa jadi jodohna. Nyahun budak si eta tong jadi rek jadi naon ki maneh boga pamajikan kitu bapana ge boro cacok boro kokok tah kade tapi aya deui itu nu kebalikanna kan bisa jadi ya lamun dununganna bager satu saat pensiun anak buahna nu naik satu saat dia teu Pak eta teh putrana Ustad Atep ada bager ini halus putrana Pak Atep teh oh dunungan urang teh terima lu. Nah, eta teh kade Bu. Makanya tadi. Ya, makanya di nu bab akhlak tercela ge kan ya ittaquz zulma geuningan tuh. Wah, udah ngora udah apa ya? Ittaquz zulma. Fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Bukan hanya di dunia, tetapi zolim itu adalah kegelapan pada hari kiamat. Makanya akhirna teh naon geuningan? Muflis. Yo. Naon cenah muflis teh dulu? Tuh, apa? Bangkrut, Bu. Atadrunal muflis. Hei sahabat, tahu siapa orang yang bangkrut? Yang dagang Rasul, terbalik modal. Beurah bati modal ge beak. Kata Rasulullah laisa dzalik, bukan itu maksud kami. Allah wa rasuluhu a'lamu, kalau begitu Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Ya kata Rasulullah orang yang muflis itu orang yang ketika meninggal dunianya dia membawa amal soleh yang banyak, membawa amal soleh haji,
umroh, sholat, saum, zakat, sodakoh, banyak aja pokoknya nama amal soleh nate. Tapi ternyata di akhirat dia muflis, bangkrut. Kenapa? Karena amal soleh yang tadi dibawanya itu habis diambil semua. Oleh siapa? Oleh orang yang ketika di dunianya si muflis tadi tidak bisa menjaga tangan dan mulutnya. Tuh. Mun ngomong pasti nyeri hati kan. Ya. Gibah, ngomongkeun, ya nyebutan. Makanya bapak-bapak ge hati-hati eta tah bising ke muflis. Ka babaturan teh tuh. Aya hideung dieu. Mes. Bayangkeun sok ibu ayeuna. Aya bibirna kieu isenya bleh. Dapat cenah dia dibilang jebleh teh daek. Tetap ada unsur menghina. Kenapa? Sok lamun punten si jebleh eta tiba-tiba jadi anggota DPR. Ayeuna mah naon? Bapak. Moal, Bu. Andaikan sejajar, pasti dia juga akan nyebutan orang. Orang nyebut jebleh ka ditu, ya. Terus dia akan mencari lagi naon kekurangan orang, sirahna nong-nong, dia juga akan bilang ke orang naon nong-nong. Tuh. Mbe naon careuh tuh. Kenapa orang bilang mbe, dia bilang ke saya careuh? Karena sebanding. Kenapa saya bilang dia careuh, dia nyapa? Kenapa dia bilang Pak, tidak bilang ke orang tadi careuh? Karena dia merasa ada di bawah kita, takut. Jadi di kumaha-kumaha ge aya unsur ngahina. Aya unsur ngahina. Makanya hati-hati itu. Ya, gitu. Hati-hati. Udah punya nama yang baik dia. Ya, punya nama yang baik. Asep, Atep, Dedi, ya, Sueb jalus itu Nabi Sueb ya. Suaib, handi urang mah asa goreng Sueb. Ya, da urang mah aya kesan tuh. Makanya ibu-ibu kade deui teh kolotna ongkoh. Siapa namanya ini teh? Humairah tuh. Ya, gelar siapa? Siti Aisyah. Han bapana ikut ngambok teh. Irah, ka mana si Irah teh nya? Tuh, jadi jadi goreng ada disebut Irah. Padahal iya, Siti Humairah tuh. Makanya hati-hati tuh. Ibu-ibu tah muflis ya, Bu. Ketika dia menjabat, tangannya teh Bu lintangan kieu wungkulnya. Itu mah makna kiasan. Mungkin tadi ya maaf saya juga orang kantor kan. Ya, ada saatnya gini dengan teman saya masuk lempeng we da tahu ilmunya. Walaupun hati mah sok aya seutik. Irahanya aya rotasi. Ada gitu teh. Nah, urang naon? Nanyakeun we temen teh rotasi, geus pusing eta teh pimpinanana. Tapi lamun pimpinanana baik, baru mendengar rotasi aja sok ngadaroroakeun. Ya Allah, mudah-mudahan lindungan urang mah teu kapindahkeun, teu karotasikeun tah. Makanya itu teh hal seperti itu teh saya menjadi ilmu ya Allah. Harus ketika saya pindah teh orang teh harus merasa kehilangan lain. Yes. Nah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos mulih ka rahmatullah. ya lain innalillahi urang ngadeng kitu saha. Alhamdulillah, pae euy. Sugan teh moal pae. Poho innalillahi alhamdulillah. Nah, kada ibu-ibu, ya. Kenapa tadi orang muflis itu? Makanya kembali dari ibu-ibu. Ya. Hati-hati tangan kekuasaan. Ya, ayeuna mah tuh saya baca di Google ge, aduh suami istri jeung budak nu silih laporkeun we ayeuna mah ka ya ini mah ka mana? Ya ka polisi. Ya, suami laporkeun istri, istrinya malikeun deui laporkeun jeung anakna ka polisi. Wah, ya Allah, ya. Bapak ka anak, anak ka bapak, ka anak ka ibu, ayeuna mah geus zamanna kitu, Bu. Ya, zaman iya, zamanna geus luar biasa ayeuna mah. Kenapa? Karena ibu-ibu ayeuna mah luar biasa, ayeuna naon pendidikan ayeuna. Ya. Dan nu inti nama naon Bu pendidikan teh eta tah psikologi ieu ya
akhlak, ya, spiritual, ya, akhlak. Makanya innama bu'istu li utamima makarimal. Makanya saya selalu ngulang-ngulang gelar Rasulullah teh Siddiq Amin. Itu bukan gelar setelah jadi nabi, tapi gelar sebelum jadi nabi. Dan setelah jadi nabi mah aya tambahan naon? Tabligh. Siddiq Amin, ada tabligh, menyampaikan. Ya, gitu. Makanya kalau tidak percaya Rasulullah itu orang terhebat, anak muda yang paling soleh, waktu mau memindahkan Hajar Aswad kan, 4 suku itu mereka berseteru merasa yang paling pantas untuk mengangkat Hajar Aswad. Ya, sehingga waktu itu ada yang punya ide, bagaimana kalau kita minta pendapatnya. Ya, di kita itu ada seorang anak muda yang jujur, yang baik akhlaknya. Muhammad itu belum diangkat jadi nabi. Ternyata Rasulullah kan apa? Nih, itu non sorbana tuh golerkeun. Angkat di tengah sok suku eta nu opat teh ngagotong hiji ewang tuh. Ya. Rasulullah wae punya sifat seperti itu, memberontaknya ya kepada Rasulullah luar biasa. Ya, makanya akhlak itu akhlak. Ya, akhlak teh apa artinya, Bu? Kebiasaan. Makanya hese Bu nu kitu teh ngarobahna teh da kudu ku diri sorangan. Ya. Akhlak mah lantaran mun dicarekan sok malik nyarek ngambek. Ya. Gitu. Makanya akhlak teh ada 2, akhlak mahmudah, akhlak mazmumah, akhlak terpuji, akhlak tercela. Nah itu makanya nu kitu teh dikumaha dibiasakeun. Tuh. Dibiasakan dari mana? Ya dari kecil. Ya. Gitu. Makanya lucu abdi ge mun ningali pun anak gitu, pas tos makan-makan teh nyenak plastik. Abi, tempat sampahnya di mana? Indah teh Bu. Ya, enggak ada teh. Udah masukin mobil aja, plastikin aja. Ya Abi. Ieu mah tuh buka kaca. Banyak sering saya tiap hari ke jalan masih banyak tekawur aya jalan kosong jadi tempat sampah. Man eta teh mansana sunnatan sayyiatan atuh. Payakeun Pak Haji Ali tengah hajat. Makanya hati-hati. Bisi naon apa yang kita lakukan dari kejelekan itu jadi contoh. Mawa keresek Pak Haji Ali aya tanah kosong lung we kadinya. Terus saya katinggalian nu ngaliwat. Oh. Isukna teh lung deui. Itu teh nu ningali deui lung pinuh we. Saha nu panggedena dosa Pak Haji Ali. Nah, iya, makanya Sir Abdi ge tuh Pak RT Pak RT Sarip teh nu di lapang poli nu TK Aisyah. Aya solokan di dinya teh sampai ditulisan nu miceun runtah di dieu sing sangsara 7 turunan. Eta bakal abdi rame pas kadinya rame teh jeung warga teh nya mun rame teh masalah eta tulisanna tong kitu-kitu teuing cenah. Ai cek warga anu kabanjiran wae ngamuk deui ka warga. Mau mane mah ngomong kitu da teu ngarasakeun cenah. Ai nu ngarasakeun mah cenah banjir wae. Nah, iya termasuk kan di Depak Grabu tinggal Ibu anu sasak bade ka Kemenag sebelum Islami eta styrofoam naon atuh ngomong lagi hese. Styrofoam kan teh hancur eta mah jeung plastik teh kan micet dari talian ngagulan ngambang kacayan ngelelep teu hancur tungtungna di dinya bu menet banjir di dinya. Nah teuing saha eta teh. Nah yauma iding tuhaddisu tah emut deui nu diterangkeun ku abdi. Yauma iding tuhaddisu akhbaroha. Bumi akan memberitakan tentang kelakuan kita nanti. Ya, gitu. Hati-hati. Ya, ini bawa budak tuh makan cau. Lung weh. Terus saya pulang jeung budakna. Ai tenta aya batur di budak kadinya ulin. Nincak eta soledad gebrug. Komo mun maot kumaha. Ya. Di asalam wae ge nya ngadangu kamari tipun bojo kamari tahun kamari
aya nu nya ti teundeut dugikeun ka lumpuhna. Ti teundeut teh dugi ka lumpuhna teu bisa jalan. Kitu. Teu lumpuh. Tuh. Saha pasok aya bahasa kitunya urangnya saha nya eta jelemana meuni tega. Padahal cek kasana pun teu dihajanya. Tapi dah bisa jadi dihaja eta mah naon da geus jadi akhlak goreng. Lain bahasa teu dihaja. Da lamun urang mikir mah makanya tadi mikir ka hareup mah. Urang geus ngomong kitu kan, ih bisi aya batur katincak. Ya. Kumaha lamun banjir teh aya tuh. Misalnya punten walaupun ngarokok, pan ngarokok aya nu teu hancurna naon. Pergi ngenyot, naon eta teh? Gabusna, kan gabus teh hancur. Kumaha lamun nu ngajadikeun meneh teh di antarana teh aya gabus urang tah di dinya. Akhir ayatna pamay ya'mal misqala daratin khairan yarah. Wa may ya'mal misqala daratin syarran yarah. Tuh. Ya, itu. Makanya hati-hati apa yang kita lakukan teh. Jangankan yang besar, yang kecil ge. Ya, makanya mending naon sakuan we. Abdi ge sering tah termasuk naon sedotan. Ya, sedotan ge sok make naon? Aya plastikannya. Gitu. Aya plastik ya kan? Aya nu rada mahal mah caina. Tiap sedotan teh aya plastik hiji-hiji tuh. Ya, kamanakeun ye? Sakuan. Ya. Makan permen boleh teu ngaji makan permen boleh. Hantong disimpen ke handapun ieu karpet. Ai pas digulungkeun teh plastik permen lungkul. Atawa tos ngaji kieu geuningan tuh. Ya, naon? Menyengan ieu. Ieu ningali ustad kieu. Anu ieu leungeun ka dieu ka nu rorombeheun. Jeung naon? Jeung kuku bau mah kani. Urang wae ge nya anu kikitu adanna sok hayang we nyaho bau. Sok hayang ngambeun teh bau. Penasaran itu teh. Nah, makanya hati-hati. Ya. Hati-hati ya, tidak akan pernah lepas ya. Tos. Ya, jadi intinya istiqomah itu ya paling utama tadi. Sumastaqomu artinya adalah ikhlas. Bukan hanya mengatakan Tuhan kami Allah lalu mengerjakan perintah Allah, tapi apa yang Allah perintahkannya juga kita mengerjakannya harus ikhlas. Ya. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ini yang keduanya, tafsirannya. Tatanazzalu alaihimul malaikat. Tafsiranana, andaikan dia kelak meninggal dunia, tatanazzalul malaikat. Allah kelak akan mengirimkan kepadanya malaikat. Makanya tafsirannya di sini nanti orang yang akan meninggal dunia itu akan bisa melihat malaikat pencabut nyawa. Sekarang mah nggak bisa, tapi nanti. Tuh. Makanya kenapa? Apa buktinya? Nanti di sini dia akan ngobrol dengan orang yang meninggal dunia itu, akan meninggal dunia itu. Ya, lihat teruskan ayatnya. Ya. Tatanazzalul alaihimul malaikat, lalu dia mengatakan alla takhafu. Kamu jangan takut. Kenapa? Nah, tafsirannya karena merasa dirinya itu banyak dosa. Itu dalam tafsirannya, Bu, apa yang kita lakukan itu Allah itu juga sebenarnya suka memberikan sugesti kepada manusia. Ya, Allah nanti akan memperlihatkan dulu kelakuan-kelakuan kita yang jelek itu. Ya, nih, Tep. Kamu ngajleng tah di jendela randa. Kamu betul ya Allah. Tah, yeuh. Keur maledogan jambu tetangga, betul ya Allah. Itu tafsirannya begitu, Bu. Kalau ditafsirkan secara umum begitu. Allah akan memperlihatkan dulu. Tapi setelah itu, lamun cek bahasa keren nama naon, Pak Haji, sok terapi dulu. Tapi setelah itu memperlihatkan semua kelakuan-kelakuan jeleknya, kata Allah, Allah sudah mengampuni dan menghapus semua apa yang kamu lakukan. Makanya di sini tafsirannya kenapa ada kalimat
Ketika tatanazzalu alaihimul malaikat, Allah lalu akan menurunkan kepadanya malaikat. Malaikat akan berkata kepada orang yang tadi akan meninggal itu, Allah takhofu, jangan kamu takut. Tuh. Kenapa? Iya, sok we mangga urang introspeksi diri urang. Da abdi ge unggal poe ngaji asa jauh rek ka surga teh. Ya, ningali kalakuan di jalan, aduh. Ya. Gitu, muka HP, muka Facebook, muka YouTube, da aya wae nu beblok kayakan teh. Da anggaran nu tadi teh penasaran, tinggal saeutik teh dosa. Gitu mah. Saeutik gitu. Da anggar saeutik ge dosa, tapi da aya wae penasaran. Ningali di jalan, ayah hatur telur ngahina manusiawi karena kita memang diberikan ilmu untuk menilai. Jujur abdi mah pas di belakang misalnya aya awewe, aduh awakna halus gitu bujurna badak gitu manusiawina Pak. Ai pas geus kasiap teh goreng patut gini. Nah, awal abdi mah teu apa teh tidak naon bahasa Sunda teh. Artinya teh aslina gitu sebagai iya, karena memang Allah memberikan kepada kita ilmu mata untuk bisa menilai, walaupun akhirnya tadi astagfirullah urang teh, tapi secara seperti itu. Duh, asa halus kieu awaknya. Ditinggal teh goreng patut. Aya wae eta teh. Aya wae abdi keur ngunah-ngunah, aya nu nyiap teu ngunah nyiap teh. Coba goreng di mobilna teh atau motorna teh pan aya wae eta teh. Siga nu mayar pajak wae. Aya wae bu di jalan mah. Matak tadi dinya ya Allah. Ya, kalau ternyata Allah tidak Ghafurur Rahim, makanya tafsiran saya ulang-ulang lagi tuh. Ya, tafsiran Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, tawafil akhirati geuningan. Aya di Ibnu Katsir napan. Apa kata Rasulullah geuningan? Tidak ada yang masuk surga karena ibadahnya. Kepek tuh sahabat sok kabayang ibu-ibu. Ya Rasulullah, bagaimana dengan engkau? Dengan ibadah aku pun tidak dijamin masuk surga. Kenapa? Karena wa in ta'udu nikmatallahi la tusyuha. Tidak akan terhitung nikmat Allah teh. Tuh lemes atuh sahabatnya. Kalau begitu ya Rasulullah, bagaimana kita kata Rasulullah tuh apa? Kita masuk surga karena kasih sayang Allah, bukan karena ibadah yang kita lakukan. Da asah henteu atuh 50-50 ge. Maca Quran, aduh berat. Ya, aya maca Quran hese maca artina wae ge. Ya, padahal ibu-ibu maca terjemahna we unggul heula ge geura. Sapi gogoleran ge maca terjemahna resep teh. Mun hoyong cerita hoyong artina seolah-olah dongeng, bacana surat Al-Anbiya, surat Saba tah. Surat Saba kan tentang Nabi Daud, Nabi Sulaiman, tentang jin setan-setan yang membangun, yang menyelam, asa dongeng gitu kan. Gitu. Iya itu surat Saba itu kan. Ya, gitu. Makanya dari surat Saba itu tentang Nabi Sulaiman saja, Nabi Daud tuh. Ya, makanya ibu-ibu kalau suka lihat ada yang disebut kuda sembrani ya. Naon sembrani tadi kan? Kuda yang bisa itu memang ada, Bu, ada. Siapa yang punya? Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Ya, termasuk Nabi Sulaiman juga. Ya, kenapa sekarang enggak ada? Karena waktu itu saking asiknya ya melihat kuda terbangnya itu Nabi Sulaiman lupa sampai genka can salat maghrib asar datang manten waktu maghrib. Makanya oleh Nabi Sulaiman semuanya disembelih. Sejak saat itu nggak ada lagi kuda sembrani. Sambil mengatakan apa Nabi Sulaiman? Aku tidak mau hartaku, kepunyaanku menjadikan aku lalai daripada ibadah kepada Allah. Ya, tidak ada lagi hilang, tapi jadi mitos kan ada. Memang ada awalnya, tapi lihat dalam surat Saba juga, termasuk Al-Anbiya. Ketika mengorbankan yang paling dicintainya,
ternyata Nabi Sulaiman diganti dengan kendaraan yang lebih hebat lagi. Apa? Angin, bukan karpet. Eta mah Aladin. Pak Haji mayu korban Aladin ya. Ternyata diganti dengan apa? Iya, lihat nanti makanya ibu-ibu baca terjemah resep surat An-Naml tentang Nabi Sulaiman ya, gitu. Ternyata naon diganti. Yang perjalanan waktu pagi seperti perjalanan 1 bulan. Ya, berjalan waktu siang seperti perjalanan 1 bulan. Tuh, diganti oleh Allah. Ya, makanya ketika mengorbankan sesuatu yang sangat dicintainya dengan yakin, kenapa? Tadi ibadah. Ya Allah, aku tidak mau apa yang aku miliki ini menjadikan aku lalai daripada ibadah kepada Allah. Sok urang, duh asgrib, asar rek waktuna maghrib, melaan naon, main HP, isya salatna jam 12 naon kagok sinetron. Tuh. Makanya lamun didinya ningali tuh asa ka surga gitu. Nah, makanya tadi Bu ya, kata Rasulullah kita masuk surga karena kasih sayang. Makanya tadi Allah ya non shock terapi nanti gitu. Ini kelakuanmu, ini kelakuanmu, ini kelakuanmu geus era teh. Ya, tapi naon ternyata Allah menghapus semua apa yang kamu lakukan. Ya. Kenapa? Nah, pan surat Al-An'am teh 160. Man jaa bil hasanati, barang siapa yang datang membawa kebaikan, falahu asrun. Ya, amsaluha. Nah, maka baginya pahala 10 kali lipat. Nah, wa man jaa bisayyi'at, dan barang siapa yang membawa kejahatan, fala yujja illa mislaha, tidak dibalas melainkan sebanding. Bahkan kata Rasulullah, orang Islam indah, jangankan sudah melakukan, baru niat saja sudah dicatat 1 kebaikan. Andaikan dikerjakan kebaikan dan niatnya tadi, Allah membalas mulai 10 hingga tidak terhingga. Tuh, itu Bu. Ya. Jadi kebaikan dari Allah itu mulai 10 hingga tak terhingga balasannya. Ya. Termasuk dalam surat Al-Munafikun itu saya baca tafsirannya. Ya, kenapa orang yang meninggal itu dia ya, ingin berinfak dulu, bukan ingin sholat dulu. Karena waktu itu Allah menampakkan bagaimana pahala infak itu luar biasa. Kan surat Al-Baqarah 261. Masalul ladina masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah itu kamasali habbah. Tuh, seperti menanam 1 benih biji. Ambatat, lalu tumbuh. Ya, si biji itu jadi pohon sab'a sanabil, 7 tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, lalu tiap tangkainya 100. Berarti 7 kali 100 berapa? Tuh, makanya ayat terakhir teh wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah melipat gandakan pahalanya bagi orang yang dikehendakinya. Makanya tafsirannya itu ya, surat Al-Munafikun 63 ayat 10 kan, Rabbi laula akhortani ila ajalin qarib. Nah, ya Allah, ya ajalin qarib, ajal abdi qarib sakedap we tong waka maut. Tuh, arek naon? Fa'as sodako, saya benar-benar fa'as sodako, akan bersodako. Kenapa? Karena waktu itu Allah memperlihatkan pahala sodakoh itu. Ya, gitu. Makanya ada cerita dari Nabi Musa kan, ketika Nabi Musa ditanya oleh Allah, wahai Musa, amal apa yang paling aku cintai, kata Allah. Ya, kata Nabi Musa, sholat. Bukan, sholat hanya untuk kamu dan aku. Tuh. Ini bukan, yang ini bukan.
Ternyata apa? Kata Allah, sodakoh. Kenapa sodakoh? Karena untuk aku, untuk kamu, dan juga untuk semua orang. Tuh. Mata kabayang mun ibu-ibu ngabiayaan hiji jelma sukses, pinter, solehah, terus eta si soleh eta teh nikah, sukses, turunan teh sarukses deui, saroleh deui. Wah, Masya Allah. Tuluy we sodakoh jariah. Nah, seperti itu. Makanya teruskan lagi sedikit lagi, ya. Nah, ini tafsirannya tadi, tatanazzalu alaihimul malaikat. Nah, orang yang meninggal itu nanti akan melihat malaikat. Ya, lalu dia berkata, Allah takhafu, jangan kamu takut, tenang, don't worry. Ya. Nah, ada malaikat lagi muagiladun sidadun. Mua yang ya, berwajah bengis, sidad, galak. Ya, tapi engke teh tuh, ya, Allah takhafu. Tuh, ya. Beda dengan surat Al-An'am nu sok kusim kuring disampaikan kan? Dulu surat naon wae? Ya, surat ke-8 Al-Anfal ayat 80 geningan. Kan orang yang meninggal dunia teh aya nu ditongjokeun lah gini tanyok naonna muka dan punggungnya. Gitu kan? Akhriju anfusakum. Tuh, ya. Gitu kan ngambek kata teh, keluarkan nyawamu. Tapi ini mah beda tuh. Allah takhafu. Tuh ngeunah ngomong lagi. Allah takhafu. Kamu jangan takut. Ya. Wala tahzanu, tong sedih. Nah, naon ieu nu kadua make tong sedih. Ternyata tafsiran utamana teh tong sedih apa yang akan kita tinggalkan setelah meninggal. Pandayeuna teh urang teh geus mikir atuh, duh mun maot ieu hutang saha nu nuluykeun. Aduh ieu pamajikan kawin ku saha. Ieu imah mobil. Aduh itu teh kawin deui ngeunah we ieu mobil ieu meureun dipake ku salaki ngorana. Makanya orang yang beriman mah jangan berpikir ke sana. Ya udah maut we. Ya biarin saja. Makanya nu hebat tuh siapa tuh? Ya, Hamka Hamzah itu. Hamka Hamzah yang mu'alaf itu. Ternyata saya lihat di YouTube ya, Hamka Hamzah juga pernah Pak, dia tidak bekerja 14 tahun. Jadi orang sukses itu tidak yang tiba-tiba dia. Enggak, dia 14 tahun. Sampai kata Hamka Hamzahnya yang itu juragan tol. Dia sampai apa? Tiap hari keluar. Naon, api-api gawe. Daerah di imah sare wae mah cenah. Pura-pura we pokoknya mah penting mah tong cicing di imah we keluar balik ke bawahna naon ge istrina kerja di bank BCA cenah kan tiap hari kitu we ku pamajikanna teh era 14 tahun tapi ternyata kan dia membangun 1000 masjid tuh ya kan dia anu terkenal ngomongna naon geuningan ya naon geuningan harta yang kita tinggalkan akan jadi warisan dan akan jadi rebutan tuh ya tapi apa yang kita keluarkan sedekahkan akan jadi amal soleh. Makanya dia yang pertama kali kan di Indonesia teh membuka naon Jumat berkah, warung gratis, nasi kuning dan lain-lain teh dia ya. Jadi hajatna teh Hamka Hamzah mah lamun melihat cerita seperti ceritanya Nabi Ayub. Nabi Ayub itu di belakang rumahnya itu ada meja yang panjang. Ya, meja yang panjang yang tiap pagi dan sore tiap hari. Naon hajat. Ya, untuk apa? Nah, tadi memberikan makan orang-orang miskin. Nah, ibu-ibu tah di dia. Makanya wala tahjanu di dia jangan kamu sedih teh ternyata tafsiranna teh eta jangan kamu sedih nanti apa yang kamu tinggalkan tuh ti ayeuna geus dipikiran imah aduh mun maot ayeuna matak sok dihareureuyaan geus ya mane teh paeh ya majikan maot teh bae kumaha kitu ibu-ibu ge aduh mun abdi maot kieu teh kawin deh kan nungora ngeunah kita nungora urang mah gawena ieu nungora geus aya beungar engge tong pikiran kitu tadi udah we naon sumastaqamu ikhlas we
Ibu ayeuna bapak bekerja ikhlas we, tong dipikiran aduh uing nu capena, urang nu gawena paeh maot kata salaki uing kawin deui ngeunah we pamajikan wajar teh meunang warisan di uing. Bahasana gitu. Lain warisan atuh naon? Heeh bener. Kete aduh geus tadi ya. Rabbuna Allah summastaqamu ikhlas aja. Ya, makanya ikhlas aja. Makanya kata Allah orang yang seperti ini ketika meninggalnya tatanazzalul malaikat alaihimul malaikat menurunkan malaikat lalu dia tuh memberikan mun ka urang mah bahasa urang mah naon atuh ngupahan. Cok ibu, Bu, aing ngupahan kanu baong kanu bageur. Cok ibu. Nu baong mah tara diupahan kalah dipuas-puas. Terus murag motorna teh atawa leungit. Puas cukuing ge. Syukurin. Tapi lamun kanu bageur kan. Dah bae selain rezekina. Sing sabar. Insyaallah Allah ngaganti engke insyaallah. Tuh. Kanu naon Bu? Da yakin urang ngomong teh ka jelema nu daek ngadengikeun omongan urang. Ari kanu bawang mah nu tadi teh syukurin leuh. Walaupun urang mah enggak boleh. Enggak boleh ya Bu ya. Urang jeung Ustaz ate cara di pengajian meunang, lain teh mah sinetron ieu mah. An sok aya tadi da ngupahan teh kanu bageur, tara kanu iya. Jangankan batur kan sok budak urang we ge pan kitu. Teteh nggak boleh, kan rasain tuh, gitu. Beda ketika udah dikasih tahu jatuh gitu. Walaupun cek Ustaz Sidik mah dulu pengajianna sok salah urang ge kade, nah sok nyalahkeun kursi, sok nyalahkeun bangkong, bangkong ngajrong pada bangkong. Labuh dinu kursi ditakol tuh suku kursina teh nakal tuh dah jadi weh tah teh ngabobodo cenah teu meunang gigituan tah itu ya. Makanya ala takhofu jangan takut, maksudnya takut Bu terhadap naon kelakuan kita yang tadi dikerjakan tadi. Allah sudah mengampuni insyaallah. Wala tahjanu jangan sedih terhadap apa yang akan kita tinggalkan. Kalau kita ikhlas insyaallah. Walaupun secara manusiawi aya wae eta teh. Aduh abdi heula istri heula ieu paot teh. Abdi heula istri heula da pun bojoge abdi sok di kamar sok ngarobrol kitu. Umi heula nya binya. Umi atuh. Abdi mah sok kitu cenah. Geus tong mikiran nu karitu. Alim cenah da umi macam mun abi maot mah nikah deui cenah. Abi mah bobora umi maot teh lagi hayang nikah deui. Si abi mah beuki we. Ya heureuyan we daripada enggak itu teh kawinnyaan. Pan aya pan ustad ge tungtungna pan kitu. Enggak ya. Saya enggak, teu kawin we. Meni heureuyan we. Umi mah da mun maot cenah abi moal nikah deui cenah. Nah, umi naon? Sieun teu siga abi cenah. Abi mah cenah. Bobora umi maot, umi aya keneh ge hayang deui cenah. Atuh puguh ditakol, Bu. Awas, Bu. Wa absiru bil jannah. Ya, kata Allah setelah tadi jangan takut. Dosamu sudah diampuni oleh Allah. Wala tahjanu, udah jangan takut apa yang kita tinggalkan ketika meninggal. Ya. Sedih heulanya. Sieun heulanya. Langsung lihat ayat terakhirnya. Wa absyiru. Allah memberitakan berita gembira kepada kamu. Apa? Bil jannah. Tuh lihat surga. Allati kuntum tu'adun. Yang Allah janjikan kepada kamu. Kan ibu terangnya. Sok diterangkeun Bu, urang mau teh di mana Bu? Di alam kubur kan ya? Nunggu sampai kapan? Nah, sering dengar kan? Nanti ketika kita di alam kubur itu nanti akan ditampakkan terus surga. Beda dengan orang yang tidak punya amal soleh, akan ditampakkannya apa? Neraka. Makanya ada dalam hadis tuh. Bukan hanya ditampakkan surga, tetapi nanti ketika di alam kuburnya itu ada yang menemani, ganteng, wangi, cantik, harum.
Sehingga orang yang meninggal dunia tadi bertanya, "Man antum? Siapa kamu? Menemani aku sehingga aku tidak merasa sempit alam kubur teh." Nah iya, seberapa kali ku abdi didugikan. Ternyata jawabannya adalah, aku adalah sebagian kebahagiaanmu yang kamu berikan kepada orang lain sehingga orang lain bahagia. Tah eta Bu. Di antara nu bakal menemani orang di alam kubur teh, sebagian kebahagiaanmu yang kamu berikan kepada orang lain sehingga orang lain bahagia. Sok kira ibu singa bapak-bapak kan lamun ngasih sesuatu ya, ketika kita ngasihnya tepat akan merasa duh ini asa atoh eta padahal dibere 20.000, padahal dibere 10.000, meni bapak nuhun, bapak aduh komomun merena 100.000, komomun merena sesuatu yang membahagiakan bukan dirinya, mungkin keluarganya juga. Masya Allah luar biasa. Tuh itu. Innalladzina qalu, sesungguhnya orang-orang yang berkata Rabbuna Allah, Tuhan kami adalah Allah. Ya. Tidak cukup seperti itu, summastaqomu, lalu dia istiqomah, mengerjakan terus seberat apapun. Ya. Sekemampuan kita. Ibadah itu ingat ya Bu ya, sekemampuan. Ya, kan doanya juga doa Sayyidul Istighfar kan gitu ya Bu ya. Kumaha gini kan? A'udzubika min syarri ma sonatu. Abu ulaka sebelumnya Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa qawadtu amri ilaika wa ja'tu dhuhri ilaika rogbatan wa rohbatan ilaika lama ja'a wa laman jamin kai naon teh doa bobo atuh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Nah, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ya, makanya ibu-ibu ingin menggapai surga itu jangan ingin seperti orang lain. Walaupun secara manusiawi tadi boleh ya, dan kita punya ilmu untuk bisa menilai. Tapi ingat, semua orang punya potensi masuk surga menurut potensi kita masing-masing. Duh, Mas Habib geus kas Mekah, duh geus umroh, ayo uing iraha. Nah, pas aya perasaan gitunya. Duh, batur geus ngabangun masjid. Nah, ya, kita punya potensi masuk surga sesuai apa yang ada di dalam diri kita. Engke bisi minder tungtungna naon merasa Allah tidak adil. Nah itu. Ya, makanya istiqomah terus berusaha sekemampuan. Batur nyeun masjid wae urang lain pake 2.000 terus tiap ke masjid. Biarin da boga nasa kitu. Da Allah mah tidak akan melihat besar kecilnya. Tapi nuka hiji naon? Istiqomahnya terus ketika ada. Nuka dua, nah itu istiqomah itu artinya apa tadi? Ikhlasnya. Da 2 juta ge moal jadi amal soleh teh ikhlas. Ya, Mas Habib